Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk saudari Dali, coba Anda baca Qauluhu Babul Hayyi Sohibah 28. Bismillahirrahmanirrahim. Babul Hayyi Ali Ibab Etare Katalakan Had Manipasi Jinnipas Al Hayyu Ali Had Hua Eta Ali Itu Had Adamun Eta Gedih Al Horiju Anu Kaluar Min Kubulin Marati Tina Kubul Namar'ah Yusi Hatiha Dina Waktu cager na itu si mar'ah bila sababin kalawan ta aya sabab. Manipasu sarang ari nipas, hua eta ari itu nipas, adamun eta getih. Al-Horiju anu kaluar minha tina itu kubul. Bada tamami wiladatiha dina sabada sampurnana ngalahirkenana itu si mar'ah. Wa'akulu sinil haidi jam ari pangsa itikna taunan het. Is usinina eta salapan pirang-pirang tahun takriban kalawan hak takribna wa aqulu mudatihi jeung ari pangsa eutik na jaman heh yaumun eta sapoe walailatun jeung sapeutik. Cukup, coba Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu bab Kiai Musonib tegasna Se Abdul Hasan bin Sulaiman rek nyaritakeun masalah head jeung nipas. Saheulaanna naon atuh anu dingaranan head teh? Ari anu dingaranan head teh nyaeta damun horijun min kubulil mar'ati fisi hatiha bila sababin. Nyaeta getih anu kaluar tina kubulna awewe dina waktu cageur kalawan teu aya sabab. Maksud teu aya sabab di dieu teh nyaeta teu kupeda ngalahirkeun jeung teu kupeda aya panyakit. Nuka dua, wanipasu jeung ari nipas. Ari anu dingaranan nipas, nyaeta damun horijun minha bada tamami wiladatiha. Nyaeta getih anu kaluar dina sabada sampurnana ngajuru. Lamun saumpamana istri ngalahirkeun dina sabada kaluar budak aya getih, maka eta getih teh bisa diregan getih nipas. Berbeda lamun getihna kaluar samemeh dilahirkeun budak maka eta teu kaasup kana getih nipas. Tuluy wa aqulu sinil haidi. Ari batasan pangsa eutikna kaluar heud pikeun awewe nya eta 8 tahun kalawan hak takrib. Atuh lamun awewe kaluarna kurang ti umur 8 tahun maka eta getih lain getih heud tapi getih istihadoh. Wa aqulu mudati yaumin walailatun. Dina jaman haid kabagi tilu jaman. Nyaeta aya jaman pangsa eutikna. Ari jaman pangsa eutikna teh nyaeta sapoe sapeuting kalawan ukuran 24 jam. Lamun wae kaluar getih teu aya ukuran 24 jam, sanajan dina jeroan sapoe sapeuting, maka eta getih teh teu diitung getih haid. Tapi getih istihadoh. Tuluy nu kadua jaman pangobanan nyaeta 15 bae 15 beting. Dina lamun wae dina waktu 15 bae 15 beting eta teh teu aya 24 jam maka teu bisa direken getih haid jeung wajib modoan kana salat musafir. Sebab kesimpulan. Jadi kesimpulannya dina ieu bab teh musoni baik nyaritakeun masalah haid jeung nipas. Ari nu dingaranan haid teh nyaeta getih anu kaluar tina kubulna awewe dina waktu cageurna kalawan teu aya sabab. Jeung ari nipas mah nyaeta getih anu kaluar tina kubulna si awewe dina sabada sampurnana ngalahirkeun. Untuk pertanyaan yang kedua, coba Anda terkip lafaz huwa dari qauluhu al-haydu huwa ad-dam. Pas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.